Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu jeung ari nomor katiluna al-ghalabatu eta ngalindih kalindih porsi teh alal akli karena akal bisukrin kusabab mabok au jununin atawa gelo au igmain atawa pingsan li anna dahula karena sanyana poho biha kana kunu kabeh ablagu eta leuwih banget minad dahuli tibatan poho bin naumi kusabab sare li anna dahula karena sanyana poho biha kunu kabeh ablagu eta leuwih banget minad dahuli tibatan poho bin naumi kusabab sare keur boga wudu gelo keur wudu rek Allahu Akbar cleaning WA kita putus langsung gelo wah eta mah batal lu langsung gelo gitu diputuskeun si Eka diputuskeun kusaha eta geuning kudu nolak nih keur nolak diputuskeun diputuskeun mah ditarima gelo batal lu atau keur diputuskeun teh pingsan si Eka gelo atau mabok lain mabok jika si jam leutik kana mobil mabok lain mabok AO ya puro mabok ieu kuak misalnya eta ge gelo nanti batal lu wudu atau pingsan warabi'u jeung nomor kaopatna lamsu basyaratil mar'ati eta nyekal kulit awewe porsi teh ini naik turun wala makanat jeung samang-samangsa bukti saha almaratu awewena tutlaku eta dimutlakeun alal unsa kan awewe mutlakon barina mutlak dafa'a nolak musonib dalika kana eta pendapat bikaulihi kedauhan musonib jadi cek sebagian kaul mah mutlak awewe lalaki bersentuhan kulit maka hukumna batal rek leutik keneh atawa kolot atau mahram gitu kan ieu cek sebagian pendapat cuman musonib nolak kana eta pendapat bikaulihi kedauhan musonib al kabiratu anu gede ghairil muharrami anu lain mahram basyaratar rajuli kana kulit lalaki walau kanat jeung sanajan bukti mar'ah ajuzan eta nini kakak la tastahi anu teu dipikahayang eta ajuzan au maitatin atawa bangke atau mayit liqaulihi ta'ala kana dawuhan Allah ta'ala aula mastumun nisa lapan aula mastumun nisa payat dulu maka batal bidalika ku lamsun kopi lamsun Lampung Sunda lamsun teh nyekal bidalika ku itu lamsun naon wudu naon wuduul amsi naon wuduul lamisi
wudu anu nyekel wal malmusi jeung anu dicekel. Jadi di madhab di urang yang masyhur di kalangan Syafi'iyah itu adalah kalau dia bukan mahram, kalau dia ajnabi terus dua-duana geus baleg, maka itu hukumnya batal. Arek ngahaja, arek teu kahaja, itu hukumnya batal. Karena harus kita ingat bahwa 4 madhab itu berbeda pendapat di masalah mulasamah. Mulasamah itu bersentuhan. Ada yang berpendapat bersentuhan itu tadi mutlak batal. Ada yang berpendapat mutlak tidak batal seperti pendapat Imam Maliki. Dan suatu saat kita pun ngambil pendapat eta ketika orang kemana? Ketika orang ke Mekah. Karena kalau ke Mekah mustahil, sulit kita untuk menghindari bersentuhan kulit dengan perempuan, dengan lawan jenis. Karena tawaf itu berjuta-juta orang, berdesak-desakan, nggak mungkin kita menghindari bersentuhan kulit. Kalau bersentuhan kulit batal ketika ke tawaf, riweuh wuduna kemana? Korek sakuiraan, batal wudu, nengan dicai, wah keluar 3 jutaan teh. Maka ketika kita Ketika kita ke Mekah itu ada yang mewajibkan kita niat intiqalul madhab, niat pindah madhab. Kita madhab Syafi'i, ketika ke Mekah kita berpindah ke madhab Maliki. Dalam madhab Maliki tidak batal. Kenapa Imam Maliki tidak membatalkan bersentuhan kulit? Karena ada hadis mengatakan Rasul tidak pernah sholat kecuali mencium kening Siti Aisyah. Jadi hadis kahiji yang dijadikan landasan istinbatul hukum oleh Imam Maliki. Kenapa Imam Maliki berpendapat bersentuhan kulit tidak batal? Lalu ada lagi hadis Nabi. Nabi kalau sedang sholat tahajud itu kan di rumah. Karena kan sholat sunnah itu di rumah. Ketika hendak sujud, kaki Siti Aisyah itu menghalangi. Kan bumi Rasul mah sempit gitu. Sempit bumi Rasul. Ketika Rasul hendak sujud, kaki Siti Aisyah itu dipindahkan, kita diiserkan. Lalu Nabi sujud. Lalu Nabi duduk antara dua sujud. Kaki Siti Aisyah ngahalangan tempat sujud Nabi deui, lalu dihalangan deui, terus seperti itu. Nah, itu berarti kan bersentuhan. Imam Maliki memaknai hadis tersebut itu menjadikan hukum bahwa bersentuhan kulit ketika punya wudu hukumnya tidak batal. Nah, bagaimana Imam Syafi'i? Imam Syafi'i beranggapan ada kemungkinan Nabi mencium Aisyah ketika mau sholat pakai penghalang. Aya halangan gitu, pakai awon boh naon. Atau ketika mengindahkan kaki Siti Aisyah. Ketika Nabi erek sujud itu pakai penghalang. Nah, lalu bagaimana Imam Maliki menyikapi menyikapi firman Allah aula mastumun nisa? Imam Maliki beranggapan memiliki tafsir bahwa lamastum itu artinya bukan bersentuhan secara hakiki, tapi bersentuhan secara majazi. Lamastum ay aljima. Jadi Imam Maliki beranggapan yang membatalkan wudu itu lamastum bimakna jima. Jadi mulasamah bimakna jima. Karena ada ayat Al-Quran yang lain mengatakan Allah membahasakan jima itu dengan lafaz lamsun. Allah mulasamah. Jadi pendapat Imam Maliki tidak batal, pendapat Imam Syafi'i batal dengan ketentuan yang berlaku. Ada yang berpendapat batal kalau ada syahwat. Kalau tanpa syahwat maka tidak batal. Tapi hukum ini tidak bisa kita pegang. Kenapa? Bagaimana kalau misalnya lalaki syahwatna ka lalaki deui? Apakah batal? Aya teu lalaki syahwat ka lalaki? Aya. Kaum sedongot itu kan nafsuna ka lalaki. Paantelek kulit jeung si Eka teh pakrei. Lalaki teh. Tapi lamun paantelek kulit jeung awewe henteu ngarei gitu. Apakah itu membatalkan wudu? Tentu tidak. Tapi kalau dalam mazhab itu batal. Atau sebaliknya, perempuan bersentuhan dengan perempuan, kalau ada hasrat maka batal. Itu pendapat ketiga. Ada lagi pendapat keempat, batal kalau ngahaja. Jadi mulasama itu artinya saling bersentuhan, salaman batal. Tapi kalau noel batal, nu ditoel henteu batal. Itu pendapat yang keempat. Maka itu tapi kita madhab Syafi'i berpendapat bahwa selama dia ajnabi, selama dia baligh, ketika bersentuhan kulit ek dihajak rek henteu, rek noel, rek patoel tetap hukumnya batal. Ek make sawat atau henteu tetap hukumnya
batal. Sanajan walau kanat ajuzan, sanajan ini. Coba kira-kira jeung paantel kula jeung ini aya sawatan moal. Moal nu aya nyeri juga parun. Sulungunan teh gitu kan. Mulai sawatan tapi tetap dalam mazhab Syafi'i karena mutlak selagi dia bukan mahram, karena mutlak selagi dia ajnabi, selagi dia sudah dewasa, selagi dia sudah balik, maka hukumnya batal. Walau kanat ajizan, walau kanat ajuzan, walaupun itu nini. Malah mungkin aya sawat kan ini jarang gitu. Nya lamun anu silat dua ka bogoh mah. Ini ge geulis ya temu teh. Nampak embe di tiungan geulis. Teh kurang teu ka bogoh. Awe sarua. Aya hayam liwat we papea kaset. Geuning dina dina Facebook dina anu ucing di kopeahan, di jubahan. Mun jomblo kasep anu ucing. Naon lah. Nah, mungkin kieu. Listik. Wal basaratu jeung ari kulit dhahirul jildi eta luareun kulit. Wa kharaja jeung kaluar. Wa kharaja jeung mana bieu teh kaluar biha ku eta basyarah naon asy'ru rambut wasinnu jeung huntu. Paantel buuk teu batal, paantel huntu teu batal. Keur lumpat aya awe hareupeun jutrak padu huntu. Boga wudu kabeh maka teu batal. Contoh jika ulah nyebut ngarang eta. Tonggos kabeh huntuna. Bak gedung. Waduh, rontok eta batal. Sabab lain kulit. Nya kana ngalamun ngaranna ge. Kumaha gambaran musyrik ngalamunan gitu. Pokoknya yang jadi naon, yang jadi patokan batal itu basyarah kulit. Berarti siwal basyarah layap tulu. Kecuali selain naon? Selain kulit tidak batal. Selain kulit gambarannya bisa kuku, ya kan? Ayat itu diharapna wadopru jeung kuku. Buuk kulit, buuk huntu jeung kuku. Misalnya si bulu awet teh kantol si bulu leungeunna teh. Sarua laki panggil jeung laki deui. Pak hiliwir liwat pantel bulu nanti makan teu batal. Atawa kuku. Bios lah. Rusak ya. Kena mobilan wae. Fa'in lamasa maka lamun nyentuh nyekel hak kana eta basyarah layab dulu maka henteu batal. Atawa berlawanan kuku jeung kulit, buuk jeung kulit, huntu jeung kulit teh henteu batal. Ngegel teu batal. Ngegel kana leungeun. Pamajikan ngamuk misalnya kasalapkeun, gegel. Wah. Pas aya digebuk ku salah ku pamajikan, ulah ngebuk, boga wudu, gegel. Nah, gegel we. Ngegel mah teu batal sebab bersentuhan kulit dan gigi. Kulit jeung huntu mah teu batal. Jadi eta trik awewe lamun ke ngambek ka salaki, mun salaki mun embung batal gegel bae. Ulah ting digebuk. Ulah ting di kontak. Wa kharaja jeung kaluar bil kabirati ku kecap kabirah. Saha as-sagiratu budak leutik. Wahya jeung ari sagirah allati lam nablug anu can nepi sagirah haddan kana batasan. Allati lam nablug anu can nepi eta sagirah haddan kana batasan. Haddan kana batasan tustahi anu dipikahayang. Fihi dina eta had. Fa'in lamasa maka lamun paantel hak kana eta basyaratul sagirah layang kudu tah teu batal naon al wudu
wudu kalau nengkuin misalnya atau aweng kalau si dadu itu teu batal. Katalikanya kitu deui lamsul mar'ati ari paantelna awewe sogiron anu leutik latustahi anu teu layustahi anu teu dipikahayang eta mar'atus sogir. Maksud teu dipikahayang teh naon can boga hasrat gitu. Si budak leutik can boga hasrat. Berarti mafuna lamun pendapat yang keempat nu tadi ketika ada laki-laki nyekel budak leutik awewe kalau pakai hasrat itu batal, tapi bukan pendapat madzhab Syafi'i. Wa kharaja jeung kaluar bi ghairil mahrami ku kecap ghairul mahram. Saha al mahramu mahram. Fa in lamasa maka lamun nyekel hak ka eta mahram layab dulu maka teu batal naon al wudu bersentuhan kulit dengan orang tua kandung tidak batal bersentuhan kulit dengan lanceuk tidak batal dengan adik mertua itu tidak batal juga. Kenapa? Karena mertua itu mahramnya mahram di jalan, mahram papanggih. Mahram sama mertua karena kita nikah dengan anaknya. Dan itu abadal abidin, selamanya. Jadi tidak ada bekas mertua. Kalau bekas istri ada, tapi bekas mertua tidak ada. Jadi walaupun sudah cerai sama anaknya, tetap bersentuhan kulit sama mertuanya tidak boleh. Otomatis temenan naik ranjang kawin ka mitohana, temenan. Lamun kawin ka lanceukna meunang. Tapi ulah lawan ketika sudah cerai. Kawin ka lanceukna, cerai. Kawin ka adina, cerai. Kawin ka adina, cerai. Kawin ka lanceuk panggedena, cerai deui wae. Nah, itu tidak apa-apa. Meunang. Tapi kalau sama mertua tidak boleh. Karena selamanya jadi orang tua. Kalau mertua. Naon si ari mahram teh? Ari mahram teh artinya naon? Haram di kawin itu mahram. Atau muhrim atau mahram itu haram dikawin. Jadi kalau ada perempuan laki-laki nuker bobogohan ek salaman punten dacan muhrim. Maaf belum muhrim iraha muhrim nah. Da sing sanajan urang jeung pamajikan muhrim lain. Hah? Lain, batal wudu jeung pamajikan. Tahu bukan muhrim. Muhrim artinya haram di kawin. Makanya fatal ketika orang Indonesia dunia perfilman Indonesia bikin film judulnya bahkan itu sampai bestseller 99% belum muhrim. Itu menceritakan tentang kehidupan laki-laki dan perempuan yang belum menikah. Sampai akhirnya mereka menikah jadi muhrim. Itu kan kesalahan yang fatal. Muhrim itu istri selamanya nggak akan jadi muhrim. Kecuali kalau kita nih, contoh misalnya si Makmur jaga pokokna punten ada can muhrim. Iraha atuh muhrimna engke lamun nikah anak abi. Nah itu baru muhrim. Hari itu. Jadi kalau misalnya perempuan yang kita cintai jadi mertua kita, baru dia jadi muhrim kita. Jadi kalau misalnya perempuan yang kita cintai itu bukan muhrim, sampai menikah bukan muhrim selamanya. Jadi selamanya batal bersentuhan kulit dengan perempuan laki-laki suami istri indah madhabi Syafi'i. Menurut pendapat Imam Syafi'i. Wahia jeung ari ngaran mahram man eta jalma harrama anu haram naon nikahuha nikahna eta muhrim alat takbidi netepan kana salilana ade alat takbidi netepan kana salilana bisa babi mubahin ku sabab anu dimeunangkeun lihur matiha karena haramna eta mahram. Wah taroza jeung kariksa bit takbidi ku kecap takbid aman ti jalma yahrumu anu haram naon nikahuha ngawinna si mar'ah ma'a zaujati sartana pamajikan ka ukhtiha seperti dulur awewena zaujah
wa ammatiha jeung bibina si zaujah bil mubahi wa ammatiha jeung mamang bibina eta zaujah. Awas. Jadi yang jadi mahram itu hanya mertua. Lamun adek mertua itu bukan muhrim. Jadi batal. Urang paantel kulit jeung adi ti indung mitoha. Batal kita bersentuhan kulit dengan bibi ti mitoha atau bibi ti nya tadi ya adi mitoha. Berarti bibi ti pamajikan atau dulurna. Jadi bersentuhan kulit dengan ade ipar itu batal. Karena apa? Wah taroza bitabidi. Jadi batal kalau bersentuhan. Geuning batal jeung ade ipar atuh jeung pamajikan ge lanceukna batal komo jeung adina. Gitu. Jadi jeung pamajikan ge batal komo jeung adina. Batal jeung adina lagi. Wabil mubahi jeung kalawan dimenangkeun an ummil mautu ati tina indung anu diwati bisubhatin kalawan wati subhat. Wa bintiha jeung anakna eta ummul mautuah. Fa inna kullan karena sanyana saban-saban sahiji min huma tina ummul mautu jeung bintuha. Fa inna kullan karena sanyana saban-saban sahiji min huma tina ummul mautuah jeung bintuha tahrumu eta haram alaihi kasih jalma ala takbidi netepan salilakna. Netepan salilakna. Walaisat jeung lain mar'ah bi muhrimin eta muhrim lahu pikeun si jalma. Li adami ibahati sababi karena eueuhna ngameunangkeun sabab. Idzil wati'ah lantaran ariwati bisubhatin eta subhat. Bisubhatin eta subhat. Hatil mahali eta subhat mahali subhat tempat. Kal jariyati sapertikeun amat. Mana sakit amat? Jambet. Penggol geuning. Gaman. Penyo. Dapat. Ios. Naon ciwati subhat? Aya geura wati subhat. Contoh boga budak wati subhat ataupun anak haram, anak di luar pernikahan, maka itu hukumnya bersentuhan kulit dengan anak walaupun kandung bukan dengan cara pernikahan itu batal. Atau wati subhat, ari wati subhat teh naon? Ngawati teu kahaja, ai subhat teh pamajikan urang tetangga. Eta wati subhat ngaranna. Durajol teh budak urang, maka jeung eta budak teh batal. Jeung budak eta teh wati subhat. Atau gambaran wati subhat itu orang boga pamajikan kembar. Boga aya kembaran, aya kereuleun ka imah, aya subhat teh pamajikan urang, urang teh adina. Nah, itu wati subhat. Kalau ada anak, keluar anak dari situ, maka bersentuhan kulit dengan anak subhat itu hukumnya batal seperti halnya bersentuhan dengan orang lain. Bahkan ini bukan menandakan bukan berarti ngamunangkeun, tapi menandakan bakatku ulah boga budak tinu can dini nikah. Urang kawin ke anak urang boleh. Anak kandung, tapi lahir karena di luar pernikahan. Dalam hukum fikih boleh. Kita nikah sama anak kandung. Kalau dia anak haram. Sebenarnya nu haram ya anak mah. Kolot mah nu haram. Nyebut anak haram. Biasanya gampang nyalahkeun batur jalma. Kayak ngadu-ngadu disebut ngadu domba. Domba disalahkeun. Kenjo, pelan, sakit.
amat atau amat. Al mustariqati anu reureungan. Au bisubhati toriki atawa subhat torik. Tadi subhat mahal, akhirnya subhat torik. Kal jariyati sapertikeun amat. Al mustiroti anu meunang meuli. Saroan kalawan meuli pasidan anu rusak. Saroan kalawan meuli pasidan anu rusak. Haramun eta haram. Wal wati ujing ari wati bisubhatin kalawan subhat, tah wati subhat. Al fa'ilu eta anu migawe kaman seperti jalma. Kaman seperti jalma. Donna anu nyangka si iman annaha kana sanyana si mar'ah zaujatuhu eta pamajikan si iman. Itu wati subhat ngaranna. La yusipu henteu nyipatan bi ibahatin kana meunangna tuh. Bukan berarti menang. Jika tadi kan ketika boleh nikah sama anak subhat, boleh nikah sama anak haram. Kita katakan haram lah, kolotna gitu nya. Boleh. Tapi bukan berindikasi itu boleh. Arti itu. Itu bakatku hina-hinana derajat anak anu derajat orang tua yang melahirkan anak di luar nikah sampai saking rendahnya derajat itu boleh menikahi anaknya. Bukan berarti naon, lain yusipu ilal ibahah, lain berarti ngamunangkeun gitu. Tapi itu menunjukkan istidraj lah. Lah eta mah anak luarnya kok kawin kumaha kan gitu. Itulah bahasana. Wala tahrimin jeung lain mahram. Wa bihurmatiha jeung ku haramna eta mar'ah. Al mula anatu anu disumpah. Fa'in taharuma maka fa'in tahrimiha maka sanyana mahram nasi mar'ah litaglidin karena ngaberatkeun. La lihurmatiha lain ku ngahurmat. Nah eta mar'ah. Litaglidi pikeun ngaberatkeun la lihurmatiha lain pikeun ngahormatna eta mar'ah. Mertua itu kenapa jadi mahram? Karena lihurmatiha, orang ngahormat orang tua, yaitu mertua kita. Bagaimana kalau perempuan anu disumpah nepi ka iraha cadu mengkuk haram dempak teh ucing pabalatak aing moal kawin jeung si eta. Sumpah demi Allah aing moal kawin jeung si eta. Maka selamanya tidak boleh kawin jeung awet. Tapi ketika bersentuhan kulit batal. Kenapa? Karena mahramnya perempuan itu bukan lihurmatiha tapi litaglidiha. Karena ngaberatkeun, berat ku sumpah. Jadi orang teh wajib ngalaksanakeun sumpah. Cuk si Mahdi tadi ditolak pokoknya nembak 5 kali ditolak 10 kali ku si awet. Pok awas ku aing doakeun nepi ka cadu aing moal kawin jeung si eta. Wallahi aing moal kawin jeung si eta. Ih, horeng teh tatanggana geus dijodohkeun kolatna teh. Maka wayahna wajib ditolak. Karena geus sumpah moal kawin jeung si eta. Tah jatuh sumpahnya si Mahdi ka moal ngawin si awewe eta itu jadi mahram. Tapi mahram dalam ikatan pernikahan, bukan mahram dalam masalah batal wudu. Arti itu. Jadi nepi ka iraha ge awewe eta tong dikawin ku si Mahdi. Tapi kalau bersentuhan kulit itu batal. Kenapa? Mahramnya bukan lihurmatiha, tapi mahramnya karena liha. Litaglidu biha karena naon? Karena ngaberatkeun. Jadi nyumpahan. Ulan. Mana kakak? Iya, kakak. Wal khamisu jeung ari nomor kalima nama sudakari eta nyekel dakar huluna. Awil parji atawa parji. Au khalqati duburi atawa kerod salawe. Khalqah telepat lepit bujur kerod salawe. Au khalqati duburi atau kerod salawe bibatinil kafi ku jerona tapak tangan. Bibatinil kafi ku jerona telapak tangan. Wa batinil asabi'i jeung ku jerona
pirang-pirang ramo min nafsihi ti dirina si jalma. Ai almasi tegesna anu nyekel. Ai almasi tegesna anu nyekel. Yakni ngamaksud musonif masad dakari kana nyekel dakar awil farji atau parji au halqati duburi atau keron salawe min nafsihi ti dirina eta si masi atau si jalma. Jadi batal sote kalau memegang kemaluan hulukna helmna lalaki atau parji awewe atau keron salawe dengan kapal dengan bibatinul kafi jeung batinul asobi. Jadi ieu tah. Taya naon ngaranna? Lapak tangan. Jadi kalau laki-laki gatel gagarona ku ieu digosok ieu. Atau batal ya. Atau make kuku. Kukuna panjang. Panjang. Gara-gara ku eta we. Henteu batal. Atau nyeri bujur, kero salawe. Gatel, garokna ulah ku ieu, kuku ieu guruna, garok. Garok ieu teu batal ieu mah. Kenapa? Karena yang batal itu telapak tangan. Au ghairihi atau salianti naon? Masih. Minal adami ti golongan manusia. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam man sing sajalma na massa anu nyekel si iman dakarohu kana dakarna si iman. Wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat farjahu kana parjina si iman. Jadi sebenarnya parji itu kalimat umum. Parji itu sakur anu ngabogaan liang eta parji. Li'annal ardi parjun. Sesungguhnya bumi itu ada parjinya. Parjinya bumi itu sumur teh parji. Jadi mau laki-laki mau perempuan namanya parji. Cuman untuk membedakan ada naon? Ada zakar. Zakar itu kan sebenarnya bukan ngabogaan. Zakar itu artinya sesuatu yang tajam, itu zakar. Kenapa? Zikir sama dengan zakar. Karena zikir itu mempertajam hati. Maka disebut zikir. Ada lagi makna zikir itu naon? Zakar itu mengingat. Orang yang banyak ingatannya maka tajam ingatannya. Makanya pakai bahasa zakaro. Zakaro bisa bermakna zikir, zakaro bisa bermakna bobogaan. Lalaki zakaro bisa bermakna mengingat. Sabab di luarna boga garis kesamaan yaitu sama-sama seukeut. Naon buktina seukeut? Sekali tojol 8 bulan baru. Nah, itu kan seukeut berarti. Falyatawaddo maka kudu wudu si jalma. Wa idza sabata jeung di mana-mana tetep naon anak du batal. Fi farji nafsihi dina parji dirina si iman. Tuh kan parji kan laki-laki rek awe bahasana parji. Seperti zawaj. Dalam kosakata Arab ini sebenarnya enggak ada zawjah, adanya juga zawaj. Jadi dalam bahasa Arab itu pamajikan, aya ge zawaj. Zawaj itu artinya pasangan. Lain salaki zawaj itu. Azwaj itu pasangan. Ek lalaki rek awe ngaranna zawaj. Cuma untuk membedakan dalam konsep fikih maka diayakeun naon? Diayakeun konsep zawaj jeung zawjah. Seperti pun sama, lalaki parji, awe oge parji. Tapi masih parjin maka eta tetap dina nyekel parji. Wa fafi masih parji ghairihi maka eta tetap dina nyekel parji salianti jalma bitorikil ula ku jalan anu mimiti. Li'annahu kana sanyana masu parji ghair abhasu eta leuwih goreng wa aswa'u jeung tegasna leuwih goreng. Abhasu eta leuwih goreng wa aswa'u jeung tegasna leuwih goreng. Sawaun fi dalika sarwa wae dina eta masun dina eta nyekel. Sawaun dalika sarwa wae dina eta masun al kabiru ari budak gede wasogiru jeung budak leutik. Budak leutik rek budak gede batal lalaki keur ngombehan anakna salah. Ngombe anakna nyekel berarti kan budak ek awe ka laki budak. Maka ketika nyekel bobogaan
budak itu batal. Wal hayyu jeung hirup wal mayitu jeung geus maot. Sarua. Wa dzakaru jeung lalaki al aslu anu peluh. Sarua. Wal yaddu jeung leungeun asulau anu buntung. Wal muradu jeung ari anu dimaksud bi batinil kafi ku jerona telapak tangan. Wal muradu jeung ari nu dimaksud bi batinil kafi ku jerona tapak tangan. Wa batinul asabi jeung jerona pirang-pirang ramo. Mana bieu teh? Huwa ari itu kafun atau batin ingda intibakir rohatain nalika diantelkeun dua tapak tangan. Maha milin sartana naon penekanan neken sarta neken yasirin anu saeutik. Jadi telapak tangan teh jeung jerona jari itu ketika orang ngantelkeun leungeun barengnya saeutik. Jadi untuk kieu. Di kieu tah. Nah, ini termasuk telapak tangan. Maka bersentuhan nyentuh bobogaan dakar tawas. Dakar itu kan aya dakar itu di mana hasapa. Hasapa itu sebenarnya kalau huluna itu kan hasapa. Makanya dalam kitab lain itu bukan masul dakari tapi hasapa. Jadi hasapa teh huluna. Jadi lamun leherna nu gatel digaro teu batal. Walaupun make telapak tangan. Eta anu helmna wungkul. Eta nu batal lamun dicekal. Berarti lamun budak leutik kan can dihitan. Eta mah teu naon teu batal nyakalna sabab can dihitan. Wa kharaja jeung kaluar bidalika ku eta madhur naon huruful kafi atawa ku eta batinul kafi. Wa kharaja jeung kaluar bidalika ku batinul kafi naon huruful kafi gigirna ramo. Tak gigiran Nah, pinggir-pinggir jari ini kalau bersentuhan dengan kemaluan ini tidak batal. Kan hese ngari sana gitu. Diukur kurang make set, di make spidol. Kadek-kadek karena aku ieu. Wah, ngeseng geus batal. Gila. Waru usul asobi jeung huluna pirang-pirang ramo ujung. Nah, ya ujung jari ini kalau bersentuhan dengan kemaluan ini tidak batal. Komo tonggong mah gitu. Wama jeung perkara bainaha antara eta asobi. Fa innaha karna sanyana huruful kafi jeung usul asobi latab tulu eta teu ngabatalkeun al wudu'a kana wudu. Amma maksud dakari anapun nyekel dakar wal parji jeung parji wahal qotid duburi jeung kerod salawe minal bahimati tisato fa innahu maka saanyana masun layab dulu eta teu ngabatalkeun al wudu kana wudu. Nyekel kanjut embe misalnya. Itu batal. Udah embe mah teh disunat deui. Atau nyekel naon? Oh, keur main bola. Al bola teh balokasan teh asup kana bujur munding. Rojok kayak kurang teh teu batal. Wa fardul ghusli jeung ari pirang-pirang parduna adus al wajibu anu wajib. Bihaidin ku sabab haid au nipasin atau nipas au jinabatin atau junub. Wa furudul ghusli jeung ari pirang-pirang parduna mandi adus al wajibu anu wajib bihaidin ku sabab haid
au nipasin atau nipas, au janabatin atau junub, bi khurujil maniyyi ku keluar mani, au dukhuli hasafatin atau ngasupkeun hasafah fi farjin dina farji. An-niyatu eta hiji niat farduna adus hiji niat. Kayan wiya seperti yang niat si jalma al junuba kana junub. Rob al jinabati kana ngaleungitkeun kajunuban. Rob al jinabati kana ngaleungitkeun kajunuban. Wal haidi jeung head. Wal haidi jeung anu head. Rob al haidi kana ngaleungitkeun head. Eta teh lain kaayan wiya al janibu eta teh. Aya alifan kuduna mah. Isim fa'il. Kaayan wiya seperti yang niat saha al janibu anu junub rob al jinabati kana ngaleungitkeun junub. Wal haidu tuh kan. Atapna make naon? Isim fa'il. Wal haidu jeung anu head rob al haidi kana ngaleungitkeun head, wan nupasau jeung anu nipas rob an nipasi kana ngaleungitkeun nipas. Nawaitul gusla li rafil hadasil asgori ada bari bisa dikumkeun kabeh atawa nawaitul gusla li rafil haidi, nawaitul gusla li rafil jinabati, nawaitul gusla li rafil haidi. Bisa kok. Kan supaya hayang kum mah bisi ya keur mah kaluar mani keur mah head deui maka geus we li rafil hadasil bari. Au yanwiya atawa niat si jalma kullastibahati sholati kana setiap anu ngamunankeun salat. Au nahwiha atawa sabangsaning salat. Bisa oge usul nawaitul gusla listibahatis sholati. Pikeun ngamunankeun salat au nahwiha atau sabangsane salat. Bisa niat tos kitu. Mimma tina perkara yaptakiru anu mika butuh ma ila guslin kana adus. Mimma tegasna tina perkara yaptakiru anu mika butuh ma ila guslin kana adus. Au ada ipardin atawa ngalaksanakeun kaparduan. Au ada ipardil gusli au atawa ngalaksanakeun kaparduan adus. Atawa ngalaksanakeun kaparduan adus, au ada il gusli atawa ngalaksanakeun adus. Wajibu maka wajib naon kornun niati ngabarengkeun niat bi awali maksulin dina mimitina anu dikumbah minal badani tina awak. Bi awali maksulin dina mimitina anu dikumbah minal badani tina awak. Sama seperti halnya wudu, niat itu dilakukan naon ketika air bersentuhan dengan mimiti anggota anu kasentuh ku cai. Sarua juga naon. Wa isalul ma'i jeung kadua nganepikeun cai ila jami ibadanihi kana sakabe awakna si jalma. Wa sya'rihi jeung buukna si jalma. Wa basyaratihi jeung kulitna si jalma. Wa isalul ma'i jeung kadua nganepikeun cai ila jami ibadanihi ka sakabe awakna si jalma. Wa sya'rihi jeung buluna si jalma atau buukna si jalma. Wa basyaratihi jeung kulitna si jalma hatta ma nepi ka perkara tahta kolfatin dihandapeun kokocop tahta kolfati goiri maktunin didapatkeun tahta kolfati goiri maktunin handapeun kokocop anu teu disunat anu jiga kupluk kan macan jiga helm maka eta wajib dibukekeun dikumbah sabab itu kaasup anggota luar walaupun di dalam awas bobogaan lalaki hasapahna itu dihitung anggota luar dina pada wajib dikumbah itu hitungannya hitungan khitan. Kalau belum dikhitan berarti masih berbentuk naon? Kupluk. Nah, maka kupluk nanti kudu digeserkeun, kudu ditarik si kupluk nanti supaya si helmna bisa kakumbah wajib.
Bisi aya nu can sunat di dieu. Kudu wajib eta. Wa batinu udunaihi jeung jero ceulikna si jalma. Wa somahihi jeung liang ceulikna si jalma. Wa fi nuskhotin jeung dina eta tetep dina sawareh kitab wasahihima lapad wasoma fihima. Wahurqa jeung wahurkun jeung pecahan fihima dina udunain. Jeung pecahan fihima dina udunain. Yakni ngamaksud musannif fi udunaihi dina ceulikna si jalma. Jadi pecahan teh nya naon we nu aya dina ceulik gitu. Nu daging jadi kan ada yang jadi misal, itu wajib dikumbah. Wa batinu surratin wallahu a'lam.